Matak upami urang ninggal gitu perilaku naon disebut perzinahan ayeuna luar biasa LGBT tegakkan hukum Islam dah secara otomatis itu bakal hilang. Maka orang kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah, aya salah satu kondisi anu memprihatinkeun kanggo urang sadayana, nyaeta naon anu disebat Islamophobia. Janten Islamophobia itu nyaeta fobia terhadap Islam. Gitu. Aya fobia anu sanes gitu. Sapertos fobia aya rencangan kapungkur nuju mondok, nuju masantren. Janten anjeunna mah fobia kana lauk. Janten upami naon teh ningal lauk di dapur teh anjeunna mah teu kersa tuang. Kitu nah kantos cenah kapungkur tuang lauk naon teh duka seueur teuing duka kondisi laukna busuk. Dugikeun ka anjeunna gitu dirawat utah uger lantaran nuang lauk ti harita. Tong bujeng-bujeng nuang lauk ningal laukna wae kitu anjeunna mah hilang selera makan. Gitu. Atanapi aya jalmi anu fobia terhadap binatang-binatang tertentu, benda-benda tertentu, kumargi aya pengalaman anu membuat trauma. Nah, janten Islamophobia oge naon teh pada awalna upami ninggal kana seratan Pak Haidar Nasir bahwa Islamophobia itu ngawitan muncul nama nalika kitu diserangna dua menara kembar di Amerika sehingga umat Islam diidentikeun kana terorisme. Itu janten upami terorisme Islam. Akhirnya negara anu berdaulat seperti Irak diserang atas dasar terorisme. Nah, wajar upami naon teh non muslim atanapi jalma kafir lah anu salah paham terhadap Islam. Henteu kenging informasi anu leres terhadap Islam sehingga fobia terhadap Islam. Anu memprihatinkeun lamun umat Islam ternyata fobia karena Islam. Tah eta sapertos misalkan umat Islam fobia terhadap kalimah tauhid. Gitu, menganggap bahwa bendera anu bertulisan tauhid la ilaha illallah dianggap sebagai simbol terorisme. Gitu. Atanapi misalkan teresep kana adzan, gitu, teresep kana nutup aurat, bahkan ketika poligami gitu ditolak tanpa dasar ilmu, pokoknya mah dianggap merendahkan wanita. Bahkan naon teh kajantenan anu henteu lami nyaeta berkaitan sareng rendang babi itu ya. Nyaeta rendang tina daging babi. Nah, kemudian pihak urang Padang merasa keberatan karena di Padang mah gitu sara
nanti adat bersendi sara bersendi kitabullah. Matak cenah moal aya urang di Padang mah rendang babi gitu. Keberatan lamun misalkan rek daging babi tong disebut rendang cenah. Bere ngaran anu sejen. Ternyata pembelaan terhadap hal anu sapertos kieu luar biasa, bahkan dilakukan ku jalma-jalma anu ngaku muslim. Nah, janten Islamophobia itu sesuatu anu nyata. Gitu aya gitu umat Islam anu membenci gitu karena Islam. Umat Islam anu henteu suka karena syariat Islam. Gitu. Iwatu iman para bapak jamaah yang dimuliakan ku Allah. Dina surah An-Nisa ayat 65 Allah Subhanahu wa taala ngauningakeun, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tong boro-boro kitu aya kangewa terhadap syariat Islam. Merasa berat we dina ngalaksanakeun keputusan Rasulullah. Merasa berat dina ngalaksanakeun syariat, maka Allah Subhanahu wa taala bersumpah, fala wa rabbika la yu'minuna. Maka demi Rob anjeun maranehna henteu iman hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum, sehingga maranehna ngajadikeun anjeun Muhammad sebagai hakim terhadap naon anu diperselisihkeun di antara maranehanana, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Terus maranehna henteu manggihan dina hate maranehna rasa berat terhadap naon anu diputuskeun ku anjeun, wa yusallimu taslima, jeung maranehna sumrah diri sabener-benerna. Janten tong bujeng-bujeng membenci karena syariat Islam aya ngaraos berat we dina ngalaksanakeun keputusan syariat, maka eta teh dina Al-Qur'an disebutkeun la yu'minuna, maranehna teh teu iman gitu. Janten ieu anu kedah ku urang sadaya gitu, janten introspeksi kana diri, bilih urang oge aya sikap-sikap sapertos tadi. Ketika syariatnya dianggap bertentangan sareng hawa nafsu. Gitu. Persoalan-persoalan tentang waris, tentang zakat, segala rupi gitu. Kulantaran dianggap bertentangan jeung hawa nafsu, ditolak kata Nabi aya keberatan ta eta. Nah, ihwatu iman anu dimuliakeun ku Allah. Dina surah Al-Anfal ayat 24. Allah Subhanahu wa taala ngauningakeun, ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Hei jalma-jalma nu ariman, aranjeun kudu memenuhi panggilan Allah sareng Rasul. Aranjeun kedah nohonan kana panggero Allah sareng Rasul. Idza da'akum lima yuhyikum, nalika Allah sareng Rasul ngajak aranjeun kana naon anu bakal ngahirupkeun aranjeun. Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, jeung kanyahokeun ku aranjeun saestuna Allah membatasi antara hiji jalma jeung hatena, wa annahu ilaihi tusyarun, sareng saestuna ngan ka Allah hungkul aranjeun bakal dikumpulkeun. Nah, janten dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala ngauningakeun, ya ayyuhalladzina amanu, he jalma-jalma nu ariman, istajibu lillahi walir rasul, aranjeun kedah nohonan kana panggero Allah sareng Rasul. Kahartos teu kahartos, apal naon anu janten hikmah terhadap ieu syariat,
Gitu. Naon anu janten apal, naon anu janten ilat, naon anu janten alasan ieu syariat, gitu laksanakeun. Nah, kumargi anu digerona oge, ya ayyuhalladzina amanu, he jalma-jalma anu ariman. Upami tos jelas dina Al-Qur'an, tos jelas dina As-Sunnah, hadisna sahih, dalilna qiyat, laksanakeun. Kahartos teu kahartos laksanakeun. Gitu. Margi teu sadayana gitu. Parentah syariat tiasa kauninga hikmahna, tiasa kauninga naon anu janten alasanana. Lamun urang milarian atanapi ngantosan heula naon hikmahna ieu parentah, naon alasanana ieu parentah, atuh moal tiasa dilaksanakeun. Nu jelas gitu, upami tos jelas ieu teh tina Al-Qur'an, tina As-Sunnah, laksanakeun. Mata anu digerona oge, ya ayyuhalladzina amanu, he jalma-jalma anu ariman. Mata Allah Subhanahu wa taala menapikan keimanan jalmi-jalmi gitu anu henteu istijabah. Fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Lamun maranehna henteu nohonan kana panggero anjeun Muhammad, maka saestuna maranehna nuturkeun kana hawa nafsu maranehna sorangan. Gitu janten kang urang mah kahartos teu kahartos laksanakeun. Ayeuna urang masih kene aya di sasi Zulhijjah. Aya seorang nabi, seorang rasul anu ku Allah Subhanahu wa taala disebat uswatun hasanah. Teladan anu sae kanggo urang sadaya selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta Nabi Ibrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Temen geus aya pikeun aranjeun kitu teladan anu sae dina diri Nabi Ibrahim sareng jalmi-jalmi anu sasarengan sareng anjeunna. Janten Nabi Ibrahim menjadi uswatun hasanah kang urang sadaya selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon nilai anu tiasa dipelajari, anu tiasa kapendak urang tidak perjalanan Nabi Ibrahim nyaeta sifat anjeunna anu istijabatul fauriyah. Naon tah dina ngalaksanakeun berbagai parentah Allah teh tara diengke-engke. Gitu, dina ngalaksanakeun berbagai katangtosan Allah teh segera istijabatul fauriyah. Kitu dina ngalaksanakeun teh laksanakeun we. Naon anu janten hikmahna, naon anu janten ilata, pokona upami ieu parentah Allah laksanakeun. Contoh misalkeun, nalika Nabi Ibrahim diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun nyanak bojona nyaeta Siti Hajar sareng murang kalihna anu nembe lahir ti negeri Syam ka negeri Mekah. Kitu-kitu jarakna sabaraha. Kitu Syam teh anu ayeuna janten Palestina, Suriah, Yordania gitu, itu Syam. Ka Mekah. Gitu, jarakna sabaraha. Naon teh ratus kilometer. Bari sanes ditempuh ku naon teh pesawat atau napi bus ber-AC. Tangtos berjalan kaki. Menempuh perjalanan panjang. Bojona dicana ku caroge kitu teh sugana naroskeun rek dibawa ka mana gitu. Henteu we. Da tugas bojo mah taat ka caroge gitu. Dicana ku Nabi Ibrahim ikut we. Gitu. Tapi nalika Nabi Ibrahim paratos nyimpen wadah anu eusina tuangeun sareng gitu kompan anu eusina cai, kemudian ngaleos kitu wae. Maka Siti Hajar kaget. Enggal-enggal diudag Nabi Ibrahim teh. Ditaros, ya Ibrahim, aina tadhabu? Hei Ibrahim, anjeun rek indit ka mana?
wa tatrukuna bihadzal wadi alladzi laisa fihi unaisun wala syai'un. Anjeun ninggalkeun kami di ieu lengkob anu teu aya jelema saurang-urang acan jeung teu aya naon-naon. Teu aya pepelakan, teu aya iuh-iuh sagala rupi. Anjeun rek ka mana? Nabi Ibrahim teu ngawaler. Teras we kitu anjeunna noyod. Berkali-kali ditaroskeun ku Siti Hajar, Nabi Ibrahim teu ngawaler, nembe ngawaler satos patarosanana gitu digentos. Allahu amaraka hada. Nah Allah anu marentahkeun anjeun hal ieu teh. Gitu. Nalika patarosan digentos nembe dijawab ku Nabi Ibrahim teh, naam. Leres ieu teh parentah Allah. Naon anu diucapkan ku Siti Hajar nalika ieu terang bahwa itu ngarupikeun parentah Allah. Saur Siti Hajar, idzal la yudhayuna, lamun ieu leres parentah Allah maka Allah moal nyangsarakeun kami. Lamun ieu parentah Allah, Allah moal nyilakakeun kami. Kinten-kinten nalar rasio anu mana anu tiasa menerima penjelasan seorang istri anu nembe ngalahirkeun seorang anak anu nembe borojo ditempatkeun di tempat anu hara-haraeun. Tapi nalika diyakini atanapi didugikeun bahwa ieu parentah Allah, maka langsung yakin idzal la yudhayuna, lamun kitu Allah moal menyia-nyiakan kami. Mata kan digeroke, ya ayyuhalladzina amanu, hei jalma-jalma nu ariman. Itu upami tos jelas ieu perintah Allah laksanakeun. Teu kenging aya penolakan komo tadi Islamophobia teh kebencian teu kenging. Itu. Nah, berbagai penelitian ayeuna gitu. Di mana kan aya nu sebat istilah ayeuna teh tibun nabawi. Janten jalmi-jalmi berusaha meneliti naon rahasia Rasulullah SAW itu hidup sehat. Janten diteliti gitu. Kumargi nalika Rasulullah SAW dikintun hadiah ku gubernur Mesir Heraklius, anu kahiji Maria Al-Qibtiyah, seorang hamba sahaya. Anu kadua dikintun tabib anu ditugaskan pikeun mengobati orang-orang Madinah. Ternyata tabib teh ditugaskan setahun teu aya anu berobat. Gitu. Janten naon tah anu menjadi rahasia. Bahkan Rasulullah SAW sepanjang hidupna anjeunna sehat kecuali di saat anjeunna bade ngantunkeun teu damang wales. Nah, sehingga ayeuna seueur jalmi anu berusaha gitu mencari rahasia gitu. Bahkan teu kirang dokter-dokter anu mempelajari tibun nabawi, janten pengobatan ala Nabi. Nah Rasulullah SAW gitu marentahkeun tuang ku panangan katuhu, panangan kanan. Ternyata dina panangan urang teh aya bakteri baik anu membuat makanan teh cepat basi. Matak sepuh kapungkur kan teu kenging sayur teh ku panangan. Gitu, tong dikopok, tong geuleungeun, bisi hasem. Gitu. Ternyata nalika orang makan ku panangan, komo dina hadis mah la yamsah yadahu hatta yalaqaha yuliqaha. Tong waka dicuci, diwasuh gitu. Sehingga gitu dijilati heula gitu. Nah ternyata gitu nalika panangan orang tua ngau panangan teh membantu proses pencernaan sehingga patuangan teh henteu abot teuing dah dina ngagiling tuangan teh. Nah karena dibantos ku bakteri-bakteri baik anu mempercepat pembusukan makanan. Matakan orang mau tuang teh rusuhan. Gitu padahal upaya mengunyah lami gitu. Ya. Jantan mengunyah lami itu ternyata makanan anu diserap teh langkung baik.
Gitu. Mata kurang mah wareg tapi ternyata leuleus wae. Gitu tuangeun teu seueur tapi waregna ada tara digayem, telegan we hungkul. Gitu. Padahal upaya orang mengunyah dengan baik gitu kan, rahang orang semakin kuat, gigi oke semakin kiat, otot wajah oke tarik gitu. Sareng anu terutami bahwa gangguan lambung teh bakal berkurang. Karena ketika orang mengunyah lami gitu, maka air liur teh kan semakin banyak enzim anu kaluar teh. Dan pencernaan teh makanan banyak terserap. Mata orang mah itu tuang mentung-mentung wae tapi tadi leuleus, gangguan pencernaan segala rupi. Ternyata pola makan anu salah. Nah, kanggo hal terang kanggo hal tadi gitu kan jalmi teh perjogi waktos. Gitu. Nah, Rasulullah SAW upami kahampangan cingogo. Gitu, bahkan cingogo nanti dilipat kaki satu. Gitu untuk ngadeg. Ternyata upaya orang ngadeg, ternyata aya cipapang anu masih aya dina gitu dina larangan anu teu kaluar secara maksimal, lebetkeun teh ceret teu kaluar tuh kan najis. Gitu mohon gangguan prostat segala rupa tapi orang cingogo maka tiasa janten. Gitu sadayana cipapang anu aya tina larangan teh komo poe diurut 3 kali sapertos dina hadis gitu dipastikan keluar maka bakal bersih. Janten upami dilaksanakeun gitu berbagai hal anu diparentahkeun ku syariat maka naon teh bakal janten maslahat. Ta eta anu digero teh ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma nu arima. Cobi we putra dikantunkeun di negeri Mekah dilayadan oge henteu tiap minggu henteu tiap bulan ku Nabi Ibrahim teh gitu. Nalika suatu saat Nabi Ibrahim ngimpen impenan seorang nabi mah impenan anu leres bari impenan anu oge luar biasa kedah mencit budak hatta idza balago ma'ahu sa'ya sehingga nalika Ismail partos dugi kana usia asaya nyata usia tiasa ngabantuan kolotna nyata usia remaja maka Nabi Ibrahim sasauran ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fangzur madza taro hei anak king bapak ngimpen dina sababaraha kali sare kudu mencit anjeun fangzur madza taro kumaha cek pendapat anjeun. Cobi ieu nilai-nilai pendidikan anu luar biasa. Janten dina memperlakukan anak teh sok sanaos yakin bahwa ieu parentah Allah henteu ujug-ujug anak di barengkos henteu. Komo ieu anak teh parantos balago mahu sa'ya, parantos mencapai usia remaja. Gitu. Mata kan saudara Ali bin Abi Thalib teh upami 0 dugi ka 7 tahun perlakukeun anak seperti raja. 7 tahun kedua dugi ke 7 tahun kedua gitu 7 dugi ke 14 tahun perlakukeun seperti tahanan tawanan. Nah usia remaja perlakukeun anak teh siga sahabat. Ajak ngobrol, ajak diskusi. Mata Nabi Ibrahim oge gitu. Inni ara fil manami anni adbahuka. Bapak ngimpi dina sabaraha kali sare kudu mencit anjeun fangzur madza taro kumaha ceuk anjeun kinten-kinten kitu nalar mana anu tiasa menerima naon teh parentah Allah pikeun mencit banyak gitu naon teh aya parentah mencit anak tehnya ditempatkeun di negeri Mekah di tempoan jarang kitu ari datang diparentahkeun pikeun dipencit kinten-kinten upami urang nu jadi nu janten Ismail kumaha tah fangzur madza taro tapi kulantaran ditampi ku jalmi mukmin ku jalmi nu iman
ya abatif al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin. Hei bapak, laksanakeun naon anu diparentahkeun ka anjeun, anjeun bakal mangihan kuring kalebet jalma-jalma anu sabar. Gitu. Jadi dina ngalaksanakeun parentah Allah teh yakini heula gitu, parentah Allah teh maslahat. Gitu, parentah Allah teh kasayan. Gitu, eta nu kudu diyakini heula. Margi anu digero oge ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma nu ariman. Matak dina ayat salajengna oge idza da'akum lima yuhyikum, nalika Allah ngajak aranjeun lima yuhyikum kana naon anu bakal ngahirupkeun aranjeun. Hartosna bahwa berbagai aturan syariat kitu bakal nyanak kana kahirupan anu sae. Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyanahu hayatan thayyibah. Saha anu ngalaksanakeun amal soleh rek lalaki atanapi awewe pasti kami bakal mere ka manehanana kahirupan anu hade. Janten upami urang ngalaksanakeun berbagai syariat Allah kaditu nanti bakal dipasihan hayatan thayyibah, kahirupan anu hade. Matak berkaitan hukum kisos wae gitu, berkaitan sareng hukum kisos Al-Quran ngadugikeun walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, jeung pikeun aranjeun dina penegakan hukum kisos teh hayatun aya jaminan kahirupan hei ulul albab, jalma nu boga pikiran. Ari kisos teh lamun maehan dipaehan deui gitu, lamun ngazolim, lamun nganiaya batur gitu, dianiaya deui sesuai sareng kadarna. Dianggap ku sementawis jalmi teh hukum kisos teh barbar. Dianggap gitu kudu sanes hukum kisos teh tidak manusiawi. Gitu. Tetapi justru Allah mah nyebatkeun bahwa walakum fil qisasi hayatun, jeung pikeun aranjeun tina penegakan hukum kisos aya jaminan kahirupan. Lamun jalmi gitu membunuh dibunuh deui kinten-kinten kanu sanes aya kasieun moal aya gitu. Tapi kulantaran tadi teh hukum kisos teu ditegakkeun, maka akhirna komo upami aya permainan aparat penegak hukum apa, akhirna gitu kejahatan semakin sumebar, teras nilai jiwa hiji jalma teu aya hargana gitu. Nah eta hukum kisos wae aya jaminan kahirupan. Matak upami urang ninggal gitu aya perilaku naon disebut perzinahan ayeuna luar biasa LGBT, tegakkeun hukum Islam da secara otomatis itu bakal hilang. Jalmi teh nah kulantaran tadi teh hukumanana anu kacida luar biasa. Itu janten syariat Islam itu sadayana oge gitu naon teh memberikan jaminan kahirupan. Tah persoalanana nah jalmi teh hese tunduk teh. Nah jalmi teh hese gitu memenuhi syariat teh. Ngalaksanakeun katangtosan Allah teh hese, bahkan muncul tadi Islamfobia. Benci terhadap syariat Islam. Gitu, menganggap poligami itu adil gitu, merendahkan perempuan atau napi misalkan tadi teh Islam teh identik dengan hal-hal anu awon. Muncul hal anu seperti tadi dua penyebab utamana. Anu kahiji nyaeta gitu, anu kahiji nyaeta syubhat. Janten syubhat teh kurang ilmu. Subhat teh. Janten subhat itu secara bahasa nyata samar. Gitu. Janten situasi anu samar anu tiasa janten mengakibatkan jalmi gitu henteu apa naon anu salaresna. Eta anu disebut situasi subhat itu. Akibat subhat maka jalmi tiasa janten menganggap anu hak sebagai batil.
Atanapi sebalikna anu batil sebagai hak. Gitu. Akibat subhat, jalmi menganggap tauhid sebagai syirik, syirik sebagai tauhid. Atanapi jalmi menganggap bid'ah sebagai sunnah, sunnah sebagai bid'ah kulantaran subhat. Mata jalmi anu kakeunaan subhat itu situasina bahaya. Gitu. Nah, annasu ada'u ma jahilu. Ari manusia mah memusuhi hal-hal anu tidak diketahuina. Semakin awam, semakin teu ngarti, maka jalmi teh semakin curiga, semakin memusuhi. Gitu. Nah, jalmi menolak syariat Islam, atuh da ngajina oge jarang. Gitu, kapangaosan oge jarang. Mata wajar upami teu paham kana syariat, teu paham kana syariat Islam. Gitu. Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun dina surah Al-Kahfi ayat 103-104. Qul hal nunabbiukum bil ahsarina a'mala. Nah aranjeun hayang dibere nyaho ku kami jalma anu paling rugi dina beramal. Saha tah? Alladzina dhalla sayuhum fil hayatid dunya, nyaeta jalma anu tersesat usaha maranehanana, kerja keras maranehna dina kahirupan dunya, wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, sedengkeun maranehna menyangka maranehna teh melakukan kahadean. Maranehna teh tersesat tapi nyangka yen maranehna teh ngalakukeun kahadean tah eta. Gitu. Janten akibat subhat itu berbahaya. Nah, margi akibat subhat maka jalmi tiasa janten melakukan perbuatan anu salah. Dina tauhid, jalmi poe kirang ilmu tiasa janten tigebrus kana kamusyrikan. Matak moal tiasa jalmi bertauhid leres upami ilmuna kirang. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kanyahokeun ku aranjeun, ilmuan ku aranjeun saestuna teu aya ilah angin Allah. Janten urang moal tiasa bertauhid upami kirang fa'lam, kirang ilmu. Gitu, matak ilmuan tauhid teh sing leres. Gitu. Komo syirik dina Islam maka aya disebut syirik khafi. Asyirku fi hadil ummah, syirik di kalangan umat kaula leuwih nyumput tibatan si reum hideung anu leumpang dina kain hideung dina waktu peuting. Janten jalmi teh tiasa janten terjerumus kana kamusyrikan bari teu sadar bahwa eta teh syirik. Dina persoalan ibadah gitu, upami itu paham karena berbagai syarat rukun tiasa janten ibadah orang teh kan teu sia-sia. Seperti Khalid bin Rafi, salat 3 kali dipayuneun Rasulullah, reng saya salat sa Rasulullah SAW kumaha? Salli fa innaka lam tusalli. Salat deui sabab anjeun can salat. Padahal tos 3 kali salat. Mata kamari ya aya anggota dewan gitu, mantan bupati. Gitu, kuring mah cenah kurban teh saacan salat subuh-subuh mesti pencit. Janten upami rengse salat Idul Adha teh tos kenging ganti. Nah, anu kitu mah kan sanes kurban. Gitu, margi aya waktosna ari ibadah mah. Gitu. Tos kitu mah itu mah shadaqatul lahmin, sedekah daging we. Tapi teu kalebet kana kurban. Tah eta dina ibadah teh kan aya syarat, aya rukun gitu. Si gering sering rada rewel gitu berkaitan orang memahami tentang ibadah, gitu, tentang wudu, tentang segala rupi itu kedah leres gitu. Nah, margi kan jalmi anu wudu ge terancam wailul lil aqab, kacilakaan jalmi anu ketinggalan membasuh tumit. Gitu, jadi wudu teh kedah leres. Dina salat segala rupi. Nah, itu kuncina ilmu. Termasuk dina persoalan muamalah. Gitu, dina persoalan muamalah. Gitu, dina berekonomi. Jalmi bakal terjerumus kana riba upami gitu. Jalmi henteu paham
karena hukum-hukum anu berkaitan sareng hukum ekonomi. Ari ekonomi teh keseharian urang, ari kana mengaji hukumna kumaha. Gitu. Mata ari dina salat bid'ah urang teh haram, ari riba dina ekonomi mah teu haram. Gitu, seolah-olah teu haram, teu ngaraos bahwa eta teh dosa. Nah, kulantaran tadi teh subhat. Matak naon teh eta anu kedah ku urang diperhatoskeun. Penyakit pertama gitu, nah jalmi aya salah paham terhadap syariat karena subhat, kirang paham. Anu kadua gitu, nah jalmi menolak syariat itu karena nuturkeun hawa nafsu. Janten upami subhat mah kulantaran kirang ilmu, ari nuturkeun hawa nafsu mah ilmuna seueur, ngan kulantaran teu sesuai jeung kahayang sorangan ditolak syariat teh. Matak digambarkeun di Al-Qur'an, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Nah aranjeun hayang diberinya, nah anjeun teu merhatikeun. Kitu, jalma anu ngajadikeun hawa nafsuna sebagai ilah, sebagai sesembahan. Sahatah wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah sasarkeun manehanana sok sanajan manehna teh berilmu. Nah, dina tafsir disebutkan innama dinuhu ma hawiyathu bihi nafsuhu. Saestuna anu jadi agamana anu sesuai sareng hawa nafsu. Jadi anu sesuai jeung hawa nafsu nu eta. Ari anu teu sesuai mah ditolak we. Matak jalmi anu sapertos kieu disebutkan tadi dina Al-Qur'an wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah sasarkeun manehanana sok sanajan manehna teh berilmu. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah tutup gitu kana pangdenge jeung kana hatena. Wa ja'ala ala basarihi gisawah, Allah ngajadikeun dina pandangan matana aya hahalang. Pama yahdihi min ba'dillah, saha anu bisa mere pituduh ka manehanana salian ti Allah. Nah itu bahaya. Kitu janten upami jami tos nuturkeun hawa nafsu mah maka tiasa janten gitu nanti membela yang bayar gitu, sanes membela yang benar gitu. Nah ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah, dina surah Al-Anfal ieu Allah Subhanahu wa taala menutup ku kalimat wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kanyahokeun ku aranjeun saestuna Allah membatasi antara hiji jalma jeung hatena. Janten hate urang sanes milik urang. Hate urang kagungan Allah. Gitu, dibulak-balikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah gitu. Janten hate urang teu dikuasai ku urang, anu menguasaina Allah. Mata Rasulullah SAW seueur ngadua, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika. Ya Allah anu ngabulak-balikeun hate, mugi anjeun ngokohkeun hate abdi kana beragama ka anjeun. Dina beragama teh sing kokoh gitu. Nah Ummu Salamah naroskeun ka Rasulullah SAW. Nah atasyabina ya Rasulullah, nah anjeun Rasulullah merasa khawatir ka kami satos kami merasakan manisna iman, di mana sebelumnya merasakan pahitna kekafiran, kami bakal balik deui kana kekafiran. Maka Rasulullah SAW ngaular, naam, iya kuring khawatir. Nah innal quluba baina adfair rahman, saestuna hate teh aya di antawis dua jari Ar-Rahman, yuqallibuha mata syaa, Allah bakal ngabulak-balikeun hate urang teh iraha wae. Janten urang teu berkuasa terhadap hate urang. Nah, dina nalika Rasulullah SAW gitu rengse nguburkeun hiji jenazah, maka Rasulullah SAW ngadugikeun kieu,
ma minkum min ahadin illa kutiba makanuhu fil jannah wan nar. Teu aya di antara aranjeun kecuali tempatna tos ditangtoskeun. Gitu, di surga, di neraka tos ditangtoskeun. Jadi teu aya di antara aranjeun kecuali sadayana tos ditetepkeun saha ahli surga, saha ahli neraka. Maka para sahabat kaget. Kemudian naroskeun kieu, "Ya Rasulullah, afala nattaqilu ala kitabina wa nad'ul amala." Upami ahli surga tos ditetepkeun, ahli neraka tos ditetepkeun, atuh tos we urang ngantosan katangtosan masing-masing. Urang mah pasif we ngantosan kana katangtosan masing-masing. Wa nad'ul amala sareng urang ninggalkeun amal. Yang naon beramal oge. Upami ahli surga tos ditetepkeun, ahli neraka tos ditetepkeun. Gitu. Maka Rasulullah SAW ngawalar kullun muyassarun lima khuliqalahu. Masing-masing ahli surga, ahli neraka bakal dimudahkeun sesuai sareng bagianana. Maksudna kumaha? Ahli surga bakal dimudahkeun, bakal merasa hampang, merasa lapang, pikeun ngalaksanakeun amal-amal pisurgaeun. Sebaliknya ahli neraka dina ngalaksanakeun amal-amal pisurgaeun hararese, dina ngalaksanakeun amal ahli neraka bakal merasa enteng, merasa mudah. Maka orang kena khawatir terhadap satu bentuk siksaan Allah, satu bentuk hukuman Allah Subhanahu wa taala. Naon tah? Sapertos diuningakeun dina Al-Qur'an, "Pamay yuridillahu ayyahdiyahu yasroh sadrahu lil Islam." Saha anu dipimaksad ku Allah pikeun dipasihan pituduh, maka Allah bakal ngalapangkeun hatena dina ngajalankeun Islam. Jadi dina ngajalankeun Islam teh asa mudah, asa babari, asa ringan, asa hampang gitu. Wa may yurid ayyudhillahu, saha anu dipimaksad ku Allah pikeun disasarkeun, yaj'al sadrahu dayiqan haraja. Allah bakal ngajadikeun hatena teh sesak jeung sempit, ka'annama yas'adu fis sama, seolah-olah manehna naik ka luhur langit. Kadzalika yaj'alullahu rizqa 'alal ladzina la yu'minun. Tah kitu Allah memberikan hukuman ka jalma anu teu iman. Matak digero ku Allah dengan berbagai syariat, dengan berbagai katangtosan. Oh, dasarna teu iman ngarasa berat we. Tah eta kitu upami urang merasa berat dina ngalaksanakeun syariat Allah, eta teh ciri kitu. Naudzubillahi min dzalik. Gitu. Jadi ciri eta jalmi disasarkeun ku Allah, diberi hukuman ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, dina ayat sanes nalika naon teh dina waktu perang Tabuk, aya jalmi yaitu Rasulullah mengumumkan gitu, siap-siap untuk berperang. Ternyata hararese. Bahkan nalika nu sanes angkat ieu mah kalah kacaricing we. Maka lungsur ayat, walau aradul khuruja la adulahu uddatan. Lamun mah maranehna boga maksud pikeun indit perang, la adulahu uddatan, pasti maranehna bakal mempersiapkan diri. Tapi nah maranehna caricing we. Walakin karihallahum bi'asahum, tapi Allah membenci keberangkatan maranehanana. Pasabbatahum, maka Allah nimbulkeun dina hate maranehna rasa hoream, rasa berat, rasa males. Waqilak udu ma'al qaidin, jeung diomongkeun ka maranehanana caricing we babarengan jeung jalma-jalma anu caricing. Nah eta jantan ikhwatu iman, ya jantan introspeksi gitu kanggo diri orang masing-masing. Itu supados nalika aya katangtosan Allah, katangtosan syariat, katangtosan agama teh sami'na wa ata'na, itu ngadangu taat, engal-engalak
sanakeun kumargi tadi sakali perintah Allah bakal naon teh janten kasayan kanggo urang sadayana. Rupina eta anu tiasa didugikeun, mudah-mudahan gitu janten ilmah nafian kanggo urang sadayana nada dihapunten bilih aya hal-hal anu kirang tepat dina ngadugikeunana. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.